Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sunnah kunutun fi subhin au fi tidali rokatihi asaniyati pada dikri arotidi alal aujah. Mangga urang teras kedai hanca urang sadayana nyata dina ilmu fikih. Kamari dicarioskeun urang dina tetepan teh kedah ngalakonan anu namina iktidal kitu nya. Tah dina iktidal disunahkeun urang teh ngalakonan nyaeta ngaoskeun kunut. Kunut ieu teh nyaeta ayana dina sababaraha tempat. Insyaallah panginten urang tataan ayeuna hiji-hiji. Kahijina nyaeta kunut teh dilaksanakeunana dina netepan sholat subuh. Dina iktidal rokaat anu kadua. Eta teh diauskeunana oge saparantos beresna aosan anu ku urang sok diaos. Ilahanna urang geuli ka mana ngaoskeun iktidal teh. Ngawaskan Tuhan dina iktidal. Robana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul arti wa mil'u masyidda min syai'in ba'du. Tah dugi kalinya upami biasa dugi kalinya lajeng meh urang mah kunut. Nah, gitu ya. Jantan ayah aturanana. Bilih kia ngawaskan te senang kurang teh doa dina iktidal ngawaskan. Nah misalkan ayat ini misalkan tamihanana dina iktidal. Tapi kurang biasa sopi dawamkan dina iktidal teh mangga saparatos beres eta awasan. Tajeng we urang teh bu menurut gitu ya. Eta anu kahiji. Wal itidali akhiri witri nisfi akhiri min Ramadan lil itiba kaduana ngalakonan kunuteh nyeta dina itidal akhir witir dina setengah akhir bulan Ramadan ayana kunuteh gitu. Iji mata di dina subuhnya, dina subuh kaduana dina satengahna bulan Ramadan, satengahna dina bulan Ramadan kaditu eta nganggo witir nganggo kunut gitu nya dina witirna teh berarti tika witir sabaraha eta. Ketangna 15 hanis dikawin 16 17 18 18 dugi ka akhirna beres bulan Ramadan eta ayana dina naon dina witir anu terakhir. Pilih kieu kumasna abdina witirna teh anu sarokaat berarti dina anu sarokaat gitu.
Upami nyangakna anu tilu berarti anu katilu rokaatna witir teh kunut teh gitu. Terus misalnya nyangakna witir teh lima rokaat berarti anu kalimana kunut teh gitu. Yang dan perhitungan nama dina akhirna witir gitu. Eta anu kadua. Wa yukrahu fil nisfil awali kabakiyati sanati oge dimakruhkeun awal kabakiyati sanati sapertoskeun sasesana pirang-pirang taun. Nah, misalkan dina bulan Ramadan awal-awal teh ping 1, ping 2, ping 3 sampai 15 teh dina witirna teh nganggo kunut, tah eta mah hukumna makruh. Gitu. Intinya eta. Hos insyaallah kahartos ngapilnya. Wa bisyairi maktubatin minal khamsi fil itidali al-atil akhiri walau masbukon konata ma'al imamihi lina jilati. Oke, disunatkan dina sasesana sholat anu diparukeun dina itidal rokaat anu terakhir sok sanaos eta teh masbuk. Nah, maksudna kieu. Janten aya kunut anu subuh anu biasa teh nya. Tah aya deui anu namina kunut najilah. Saya nak cari oskun kunut najilah. Tah etama disunatkeun teh sadayana dina sadayana waktos. Lahor teras asar, teras maghrib, teras isya. Tapi tetap dina dina iktidalna rokaat akhir eta sunat kanggo urang ngalaksanakeun kunut najilah. Janten kunut najilah mah henteu dina subuh wae kitu nya. Sunat dina sadayana waktos. Cirian tapi ayana teh kahijina dina salat anu lima anu difardukeun. Bilih bade kunut cenah najilah dina salat dhuhur, mangga. Dina salat asar, mangga. Dina salat ayeuna maghrib, mangga. Dina salat isya, mangga. Eta kunut najilah insyaallah kenya awas sarana kapayun. Tah kumaha senah lamun masbuk? Masbuk oge sami sunat misalkeun kieu dina kunut najilah, ieu dina kunut najilah. Tah misalkeun ayeuna teh ka kantun maghrib teh teras we ngiring si masbuk teh kunut kunut najilah sareng imam anu terakhir tangke namihan nya sorokan tangke terakhir sunat anjeunna oge kitu bilih bade ngalaksanakeun kunut najilah mangga kenging oge hukumna sunat kitu sami ayeuna dina kunut subuh oge kitu kunut subuh ka kantun misalkeun kieu urang nepi sarokaat miring sareng imam kitu nya
Terus ikunut ta. Nah orang teh kunut deui, nah eta sunat kunut deui gitu nya. Eta mah urang. Nah eta kalabatkeun ge kana sunat af'an. Wayahna diusakeun kunut gitu. Milih aya imutan teh kieu tah abdi mah daratos hiring sana sareng imam teu ngalaksanakeun oge teu sawios-wios milih aya imutan kitu tah di rumah disunatkeun sami sok sanaos urang ka kantun dina rakaat terakhirna dina netepan subuh. Ah kumaha sareng urang ngiring kunut sareng imam sok sanaos urang ka kantun sami ngiring karena ala-ala urang mah turut ka imam. Imam kunut, kunut teh urang ge sami kitu nya. Ras engke tamihan deui kunut deui urang kitu nya. Naon alasanna teh anu ngajantengkeun ayana kunut najilah? Najalah bil muslimin nyaeta ayana palagi anu turun kalawan ka jalmi-jalmi anu Islam. Walau wahidan tak ada nafuhu kasril alimi aw suja'i. Nah, iya. Soksanaos senang ayat jalmi anu ku urang teh eta kaanggo ilmu teh manfaat kanggo urang teh carios nama ajengan aya ajengan di boyong di canak ka mana ku polisi ka kantor polisi tah eta salah sawiosna urang ngalaksanakeun kunut najilah sok sanaos kitu. Atanapi aya jalmi anu gagah perkasa di dieu teh teu dicana ku polisi kumaha urang kunut najilah mangga sunat kunut najilah. Nah, emot kunut najilah teh karena turuna balahi eta kejantan patokanana. Wasawa'un fi hal hauku walau min aduwin muslimin wal qatu wal wabau sami oge dina hartos kalabatkeun urang sunat ngalaksanakeun kunut najilah teh bila mana ungkarung kasieun soksanaos kasieunna teh ku jalmi anu samuslim sareng urang teh geuning ayahnya urang kaling mah eta sok sieun ka hiji jalmi teh geuningnya tah sieun. Nah ka eta si jalmi eta teh tah eta ge kenging sunat ngalaksanakeun kunut najilah. Atanapi kumaha deui seueur cocogi ka urang ditimpa urang teh paceklik ka urang teh nya ayeuna usaha misalkeun rugal sareng rugal deui kitu nya tiap dinten teh cenah kitu kunut najilah kitu. Atanapi naon deui aya wabah nya aya hayam naon cenah namina teh dipayun hayam naon mang direk teh lagi atanya seueur wabah ka urang seueur panyakit tah nu burung rese nya terus tah nu burung cenah pilih bade kunut najilah mangga kitu nya mangga sunat. Nah, cenah jaman ayeuna seueur sarasa mah kedah nama kunut najilah urang ge. Alhamdulillah di masjid ieu mah aya dua
manawinya kaiji aya kunut subuh kadua nate kunut najila kadua kadua nate gitu teteh kunut najila katanya janten kaiji na kunut subuh kadua na kunut najila alhamdulillah sa dinten saungi di dieumah aya kunutan maksudnya aya kunut najilahan nah ke ayanya di barang sariosken kunut najilah tah eta sabab-sababna urang ngalakonan kunut najilah sanes perang wae kitu nya sanes perang wae cenaya perang disiksa orang-orang muslim sanes kitu wae sareng kita kitu nya mangga sareng kitu urang urang rugi paeneh dagang usaha seueur wabah seueur panyakit ka urang mangga kunut najilah tas wa kharaja bil maqbati anabu walau idan wa manduratu fala yusanu fihi ma kalwatina cariosan nyeta salat anu dipandukeun tea tahdina natapan sunat mah teu aya urang ngalapokeun kunut najilah. Misalkan kia asrat bada lohot kumaha pada kunut najilah kengeng teu aya pasu pasunatan janten ayana dina naon salat lima waktu nya salat lima waktu ayana teh sanama gitu salat lima waktu tah hatanapi misalkan salat id nah nya idul adha idul apa ah urang salat najilah salat najilah kunut najilah eta teu aya pasunatan kitu nya eta teraskeun rafi'an yadaihi hadwa mankibaihi walau halas sanai kasairi adniyati lil ittiba halna urang kunut teh bari ngangkatkeun dua pananganna diangkat dina kunut teh nya kitu seueur nya doa dina dina salat nya seueur nya seueur da lebetana mah hampir sadayana doa kitu tapi dina kunut mah angkatkeun panangan aya di sana mah henteu nya Robi pili wakami entenya entenya katun panangan dari sunatkan tapi dina kunut mah sunat bari ngangkatkan dua pananganana dugi ka mana harba mankibaihi dugi ka ngaleresan kata dua ah berarti kia mah dah kia ngangkatkan teh tahu pamit dia kengeng pasunatan nih gitu gitu upami dia mah dukanya amin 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 begini tak kena ngangkatkan si pigalang nate kinten kinten menerang karena tak tak gitu tak ngangkat nate kin gitu nah gitu ya nah eta mah bade dina kunut ngangkatkeun kieuna mah bade selain kunut misalkan orang ngadua di bumi atau rapi ngadua di dieu ngangkatkeuna mah sami kieu ngangkatkeuna mah ieu anu meneran sareng hukum upami kieu teh berarti orang kengeng pasunatan nah kitu nya sanes dina kunut bae dina sakali-kalina doa sasesana doa naon bae urang ngadoa mangga angkatkeun ieu dua panangan wa haitsu da'a li tasiri syai kadabi balain anhu fi baqiyati umrihi jala batna kafaihi ila sama kieu lah kesina teh lamun urang ngadoa nyuhunkeun
ka Allah. Contohna misalkeun urang teh alim di paparinan palahi ku Allah gitu nya. Alim di paparin palahi ku Allah, tapi palahina teh dacan sumping. Heh gitu nya. Nyuhunkeun alim di paparinan palahi ku Allah, tapi palahina dacan sumping. Tah kumaha? Ieuna teh dikieukeun tah. Pananganna teh sidampalna panangan teh ieu kapaenya dikalumutkeun ditemerakeun. Posisina teh simbolna teh. Nah, ieu. Simbolna teh upami balahina teu acan sumping. Komo upami nyuhunkeunana sanes palahi mah nya. Nyuhunkeun ana misalkeun rezeki, nama teh kana dicarioskeun ka permentanan teh maksud teh. Aya perbentenan anak. Ah, nuta jan sungki. Ah, liroki balain wakoha bihi jala dohrohuma ilaiha. Tapi upami balain atau sungki. Hanya to sungki karena diri urang. Urang teh alim hoyong micen balahi. Nah, dina diri orang teh tanah doa simulat teh panangan teh dikitu ke itu simulat teh itu misalkan contoh api teh misalkan gaduh panyawat romengunnya lah tuhilah romengun api teh senang payung kicau ya Allah api teh romengun api teh tak dikitu ke marginaun romengun anak nuju napa kutil artinya kutil senapi teh yang hilang kutil dan misal ke dia mengagukan pisang dengan kutil teh hoyong hilang hilang kamu pamingnya nuara ragu penyakit diabetes kadang itu lah ya nuara ragu hilang gitu widai tapi upami teracan nuki mah hilang hilang teh. Ya Allah, mudah-mudahan abdi teh dina rewokasan ayeuna sendiri diturunkeun palahi ku Allah cingkong dugi we ka abdi mah dina dugi oge ulah kalawas nyeri gitu tak bisa kan eta teh acan sumpingnya tah dadan sumping mah kieu gitu namprak tah kaluar tina cariosan eta misalkeun urang nyuhunkeun rezeki ah opang nyuhunkeun rezeki mah komo artinya pantas na kieu ieu mah aya perbentenanana gitu. Ah misalkan urang terang upami misalkan sok aya bahasa kieu ajengan teh nya mangga cenah ibu maksud urang takorupkeun ka Allah cenah niatan dina mana masing-masing sok nyuhunkeun cenah sewang-sewangan ayeuna hap geuningan nya aya nya kieu teh tah. Eta ke sami kade ulah perajengan kieu-kieu we sami urang oge. Upami dina mana urang hoyong hilang panyawat dina diri mah nya urang na kieu. Bisa nya, bisa geuningan. Sok cenah kurasa sarengan ngadoa ka Allah hayang siunkeun. Geuningan meleg kieu. Kali kieunya ajenganna teh kieu. Tapi dina mana urang teh hoyong hilang walahi kieu urang mah keneh. Rios gitu. Tah kumaha cenah lamun ajenganna kieu? Alah cenah naon eta ajenganna? Tah upami eta mah anu sanis, kieu urang mah mangga gitu. Eta mah telangkung nya bade kieu mangga, bade ngiring oge mangga gitu nya upami urang teu terang naon anu di doakeunana ku eta ajengan gitu nya. Ngadoa tah kitu. Teori cara urang dina ngaruna. Nah, soal itu. Wa yukrahu sareng dimakruhkeun al-ru'u li khatibin halata du'a. Sareng dimakruhkeun ngangkatkeun dua panangan tea ikeun khatib dina nalika tingkah ngaruna. Nah, namanya mah nya ari kawatiban teu nya
makruh sih ya, dina Jumat sekayanya jantan khotib bingkatan makruh ngangkatkan dua panangan makin naon iya alasanana insya Allah khotibah diusahakan sahalina kedah diaos milih kalagungan milih keluar jalur itu manawi ayat tekna gitu pulang. Kadang-kadang kita teh aya anu kakantun dina parukunanna kirang-kirang mah hilang eta teh kitu. Eta ngabahayakeun ka anu sanisna. Tah saya mah diawas we kitu tah. Ka dina nalika nyana urang teh kadua sana ieu hotin teh. Nah, teh sawios eta mah makruh kitu nya. Gitu, katanya gitu, gitu. Dan saya itu gitu, gitu. Binabi Allahumma dini iman hadait wa qawma alam bisawab wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.